Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Hazel Haura Fafia ti kelas 10 genep, nomor absen 24. Dina kesempatan ieu sim kuring bade maca teks MC. Wilujeng enjing sadayana. Anu ku sim kuring dipikahormat para tamu undangan sarta sadayana nu hadir dina ieu acara. Puji sareng syukur urang panjatkeun ka Gusti Nu Maha Suci ku rahmatna urang sadayana tiasa kempel dina ieu acara dina kaayaan sehat walafiat. Dina kesempatan ieu sim kuring salaku pamimpin acara bade ngiring ngajalanna acara ti awal dugi ka akhir. Mugia acara anu urang laksanakeun dinten ieu tiasa lumangsung kalayan lancarna sareng pinuh ku mangpat. Kanggo manghemat waktos, hayu urang langsung wae ngamimitan acara anu kahiji, nyaeta lamaran. Hatur nuhun kana perhatian sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.